Nya bae lah, tong dipikiran, tong sedih ke bae lah, urang geus nasib urang bener dipecat gawe jadi nganggur ayeuna mah. Heueuh, sugan teh rek naik gaji tapi karak dipecat anjing teh. Ah, nya geus we lah, ayeuna tong dipikiran ke bae, rek meunang gawe rek moal ayeuna paduli teuing kumaha ge we. Sok piceun topi cara aing tah kaharap pabetkeun anjing. Tuluy idek anjing, tong asa-asa, idek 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 cenah pejet. Siang etur tah. Rokan anjing, tong loba lila lah. Tong asa-asa, sok piceun anjing ayeuna. Ah, anjing leupas atuh napel ninganan, teu bisa dipiceun aing, kumaha atuh ninganan. Da aing mah ninganan teu rido aing mah jadi nganggur. Eh, kumaha engke maraban si Patrick jeung si Gary anjing. Ah, sia mah kitu anjing, lemah goblok. Dipiceun buru ayeuna, piceun cara aing anjing. Ih, sia kedaron anjing teh ngomong teh teu saropan sia mah goblok. Unyang anjing. Ah. Batak maneh keur naon? Nama aing ayeuna rek demo anjing, teu tarima aing jadi nganggur kieu, pokona mah nyieun tulisan aing mah. Demo kos nu heueuh wae ah. Aing nya aing maneh mung ngilu, aing rek sorangan we demo rek sorangan. Ngilu atuh botak aing ge. Ah, hayu we ngilu ah. Tah baca sia bisa baca teu baca ieu teh ngakeras di Grab Unfir Fire. Bae tuh kumaha maneh we tah baca ieu naon. Anjing, mana aing teh teu bisa baca, piraku sia teh karek nanya ka aing goblok. Punten mang, ai jalan nu parantik tempat kalapang ka mana nya? Ka itu mang, ka hareup we terus lempang. Oh heueuh, ka itu. Ayo barudak ka itu cing jalanna cek si amang ieu ge, ayo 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 ayo. Anjing kuat ka idek kieu euy. Ibu-ibu, bapak-bapak, bilih aya lowongan gawe uing rek ngiluan gawe nya. Aing ayeuna mah nganggur. Mang, ari sia keur naon cacarowokan wae? Anjing, ari sia anak saha, loba tatanya wae goblok. Apan aing teh budak Mang Maman jeung budak Binguwati, piraku mang maneh poho ka aing ah. Wah, heuh kitu. Heuh mang, pan uing teh ngefans mang ka maneh, uing hayang minta tanda tangan maneh bae tong. Heuh tuh kalem we jeung aing mah, da aing mah lain artis, tanda tangan wae pasti dibere ku aing. Mun mang aya bejana maneh pengangguran. Oi Cujang, sia keur naon? Buru ayo urang demo teh teh anjing, ngajedog we sia di dieu teh. Sia keur naon sia teh tadi di dieu ngajedog wae ku aing didagoan di ditu ah. Keur ngajedog we di dieu. Atuh kalem we anjing, da aing ge teu budeg, aing ge masih ngadenge boga hate. Ah, sia mah ninganan kulir anjing, aing rek sorangan we demona aing ah, rek sorangan, mending sia mah balik ka itu anjing ah. Emangna yakin moal dibaturan? Yakin aing atuh kudu dibaturan, juk ka itu sia balik anjing. Bae atuh sia mah sorangan we, aing nyumput teh di dieu ngadengekeun. Ibu-ibu, bapak-bapak, dengekeun yeuh, aya pengumuman, pokona pengumuman penting. Deket jeung aing anjing. Ah, eta anu baheula sok barang dahar di restoran si Kuyup beureum kade pokona mah. Anjing, jelema itu ngomong naon? Teuing atuh jeung nanyakeun aing kitu apa? Angeun di ditu dijieunna tina daging beurit. Jeung make pengawet makanan, pokona mah tong harayang deui hakan di ditu, pokona mah bisi paraes sia teh. Si anjing botak ngawangkong ka mana karepan aing nu masakna ge goblok. Jeung dina minuman oge dijieunna tina cai kokobok. Cai kokobok anjing. Hore, nuhun, Mang, geus kabejaan. Aduh, beuteung aing seueul euy, teu kuat hayang dahar. Barudak ayu urang dahar ah, keun bae tong didenge si botak mah. Ayo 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 ayo. Anak si goblok, percuma aing ngawangkong ka itu ka dieu teu didarenge keur aing teh ngawadul. Duh, botak awak sia gepeng di karedek anjing ku batur. Oh jang anjing, aduh, di restoran aing laku keras gara-gara maneh koar-koar anjing di dieu. Aku rek daremo tapi di teu sia teh teu daremo. Karena mungkin loba nu dahar di restoran aing deuleu ku sia deuleu ah. Ah anjing, bobohan we aing udah teu ngilu demo, kursi si botak kungkul da aing mah teu ngilu demo. Lun aing ngilu demo mah kudu bangkrut sia boga restoran, kudu hancur, geus moal aya nu payu deui, geus moal aya nu meuli deui, soalna aing nu masakna sia teh poho nya. Aing milu mah geus kudu bubuk sia, geus moal ngasilkeun deui duit anjing. Kumaha deui botaknya, terus kumaha deui botak atuh, tuluykeun tong. Kalau ikan kumaha sia we lah anjing, kumaha sia we. Ah sia, mulai ti ayeuna mah ku aing sia ek di demo ku aing nepi ka engke oge, nepi ka mana ku aing ek di demo salilana, nepi ka kiamat oge di demo. Anjing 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 anjing. Demo jeung si Ujang nepi ka kiamat, bapak nepi ka aki-aki anjing, aduh. Ai botak, maneh geus aki-aki deui geuningan, janggot maneh panjang anjing. Botak, botak, tok tok tok. Botak, ai maneh botak, botak.